Sebelum nonton, sabrek dulu pemirsa, hatur nuhun. Warahmatullahi wabarakatuh. Nu ngajawab salam sing ka Mekah, nu gede hutang sing ka bayar. Salakina Bang Toyib yang tidak pulang-pulang sing buru balik, nu gering sing cager. Nu tengah jawab salam ibu-ibu didoakan salakina sing kawin deui. Cicing wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Daramang sadayana, daramang sadayana, galadu artos, hoyong gadu artos, usaha, lain rek bagi duit. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab wa hatta anhum min sama'il akli kulla hijabin min sahabil jahli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi ana habibullah wal musalli alayya habibi faman arada an yakuna habiban lil habib falyuksir minas salati alal habib. Wa qala Syekh Ibnu Malik fi kitab Alfiyah wa khabarul mahsuri qaddim abada kama lana illa ittiba'u ahmada. Wa qala al ulama man qasada mawdi'an quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam faqad qasada rawdatan min riyadil jinan. Wa qala billah, if you sing before breakfast you will cry before night. Kartos barudak pemuda, ibu-ibu kahartinta sarua saya juga tidak mengerti. Yang penting mah gaya alhamdulillah. Puji tinu muji urang sami-sami haturkeun kazat ilahi rabbi anu parantos nyiptakeun rong-rong godong utek tongos tangkum ning langit tangkarak ning jagat. Nu parantos nyiptakeun warga masyarakat Sindang Palai yang pada malam hari ini sedang berbahagia. Bahagia teh bapak-bapak, ibu-ibu bahagia tidak bu? Rek teh bahagia kumaha hadir ngaji bari nyaraneut coba ayo. Betul tidak? Nu ngopi aya, nu nyanet, nu ngahulang. Oh mau ibu-ibu nu pantungtung nama tuh pagaweana teh naon? Ngahulang tong ngahulang bari nyanet ieu teh tandaning bingah amar wata suta ku hadirna dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad. Salawat mi wassalam ay makrunan bin ta'zim
Mudah-mudahan senantiasa tercurahkan kepada paduka alam kekasih Rabbul Alamin, penghibur di kala duka, pengobat di kala luka, yakni baginda alam Habibana wa Nabiyana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Dahilam ka keluargina, para sahabatna, para tabi'in, dugi ka umatna sampai akhir zaman. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Nukalintang bujisim kuring dihormati para alimil ulama, para kiai, guru urang sadayana anu ngagegeh ieu kana kampung Sindang Palai. Urang doakan sing panjang umur. Ada Kiai Bunyamin, ada Kiai siapa lagi? Pak Ustadz Rosyadi, alhamdulillah. Masih ada lagi Ustadz Eman Sulaiman, masih ada lagi Pak Ustadz Syamsul, yang lainnya Ustadz Aji masih ada, dan ustadz-ustadz yang lainnya. Urang doakan ku urang sing palanjang umurna, amin. Nyaah teu ka kiai, nyaah naon, nyaah mere paingan sia teh rokok-rokok acah. Orang doakan para aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, Pak Camat ada, Pak Lurah ada, Pak RW, Pak RT, nu mana Pak RT? Kiai Sadi nu mana? Pak RT itu ibu singkatan dari apa? Rukun tetangga, cek orang Sindang Palai, cek orang Parung Kuda mah riweuh terus. Betul tidak? Nyen KTP ku RT, kakak nyairkeun BLT, tatangareuna ku RT, ku salakina gagabah teu ngomong ku RT. Urang doakan Pak RT, aparatur pemerintahan, mudah-mudahan beliau jadi pemimpin yang adil, amin. Warganya senjatanya adalah singkil, senjata RT adil, senjata orang kaya duit, tong bakhil, betul tidak? Senjatanya abri. Oh bener bediau, depan lamun il, lamun ol, Bapak RT nyonyo botol, bari nyonyo kohal gitu. Siasa ngomong gak gagah ini eta, ibu-ibu teh menipu legar di dia mah iya amin amin. Kita doakan aparat supaya jadi aparat yang adil, amin. Ya Allah ya Rabbal. Hilang teka kantun para panitia yang sudah berjibaku sehingga terlaksananya peringatan Maulid Nabi besar pada malam yang berbahagia ini. Juga terhilang warga masyarakat yang telah memberikan sumbangsi demi terlaksananya kegiatan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, sing dibalas ku Allah dengan balasan yang berlipat ganda. Ayah nu mere Kiai Rosyadi yang buludan penting ayeuna 10 juta aya eueuh. Aya eueuh. Jujur teh jujur aya 10 juta aya. Eueuh 5 juta 500.000 goceng. Aduh rame mah. Nu mere ceban aya. Nu mere goban. Nu teu mere goblok. Normal baik. Ini kan harta yang kita sedekahkan, insya Allah bakal nyelamatkan kurang sadayana, amin ya Allah ya Rabbal. Pengorbanan warga masyarakat, pengorbanan para panitia, pengorbanan para kiai, pengorbanan para pemuda, mugi ya Allah sing dibalas dengan balasan yang berlipat ganda. Tehilap MC nupuji sim kuring dihormati. Saya mau tanya sama MC, saya diberikan waktu berapa jam untuk ceramah? Terserah Ustaz. Siap ngaji sampai jam 4 subuh? Saya tidak siap. Saya lain manggil eta ngontrak.
mun bausa Jawa sampai jam 4 subuh baru katerapan penyawat di parung kuda. Penyakitnya apa Ustaz? Penyakitnya adalah BMJ. What is the meaning BMJ? B Nabi M na merasa aja jebleh. Wios Ustaz jebleh wios. Gak apa. Coba balik. Malam ini malam yang luar biasa. Kenapa dikatakan malam yang luar biasa? Karena malam ini memperingati orang yang diluar biasakan oleh Allah. Seorang makhluk yang diistimewakan oleh Allah, hamba Allah yang dimuliakan, hamba Allah yang akan senantiasa memberikan syafaat kepada kita di hari kiamat kelak nanti, hamba Allah anu senantiasa nyandak umatna minaz zulmati ila nur, hamba Allah yang senantiasa mencintai umatnya dari mulai dunia sampai akhirat. Saha nyaeta ngagungkeun maulid Nabi Kangjeng Nabi urang sadayana, maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tema yang diberikan ke panitia dengan memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tingkatkan keimanan dan ketakwaan. Ieu teh judul saya yakin tiap tahun. Intinya dari maulid Nabi Rajaban Muharram, tingkatkan keimanan jeung ketakwaan ka Gusti Allah Subhanahu. Kenapa Ustaz yang diangkat meningkatkan keimanan dan ketakwaan? Akhir zaman loba jalma ayeuna geus poho kanu ngaranna maot. Bener teu? Ya budak ngorah. Jang. Halo. Ente bakal maot moal. Osok salat tara. Wayah kumaha salat subuh? Setengah genep. Ibu, tingkatkan kualitas iman dan takwa. Balik tina pengajian, ibu-ibu kudu leuwih salehah. Berikan the best preferring to your wife in your house. Yes, kata cek ini yes, aing teu ngarti. Betul. Pulang dari pengajian, ibu sing jadi awewe anu salehah, bapak-bapak sing getol ka masjid, anak muda sing rajin salat, para santri tingkatkan kualitas ibadah berjamaahmu kepada Allah. Itu inti daripada maulid Nabi, sing getol ibadah ka Gusti Allah. Jangan sampai melupakan kematian. Da kabeh nu gumelar di alam dunia ieu kabeh calon ahli kubur. Benar tak? Ibu-ibu calon ahli kubur sanes. Urang teh didamel ku Allah asal muasal urang tina liang. Tina naon cenah? Tina naon? Tina bakal balik ka mana deui? Kana liang. Dikubur. Tidak ada yang abadi, betul tidak? Semuanya akan dicabut nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahli kubur, tukang dagang benang penting dagang ngabelaan liang, tukang ojek narik penumpang ngabelaan liang, bantuan Pak Ustaz, tukang angkot narik penumpang ngabelaan, tukang tani macul ayeuna di sawah neangan neangan liang, neangan belut tuh ngabelaan liang. Maka dari itu hidup di dunia dari liang untuk liang, karena liang hidup liang, hidup liang. Iya. Maka dari itu semuanya calon ahli kubur supaya ingat terhadap kematian. Mudah-mudahan maut orang sadana sing maut husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Untung yang menghadiri peringatan maulid Nabi ini. Kenapa dikatakan untung? Man qasada maudi'an fihi quri'a maulidun Nabi. Sasaja yang senantiasa dia datang, dia bermaksud ngadongkapan ke satu tempat di mana tempat tersebut dibacakan maulid Nabi, dibacakan sejarah Nabi, dibacakan maulidul azhar, dibacakan al-barjanji, dikumandangkan sholawat.
faqad qasada raudatan min riyadil jinan sami sareng eta jalma ngadongkapan ayeuna hiji tempat patamanan surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Makana didoakan bapak-bapak balik tina muludan, mudah-mudahannya amin, sing getol ibadah, si bapana sing getol berjamaah. Saya bahagia ningali pemuda kompak malam ini, bapak-bapak kompak wengi ayeuna, tapi sieun ke subuh kabarerangan. Wing rek naros kieu Masjid Al Ikhlas, lamun datang waktu subuh badak teuing leutik teuing. Badak teuing ai jelema kamarana. Di Bandung aya mushola Pak, adan muadzin. Allahu akbar, Allahu akbar. Adan beres. Ningali ka tukang Allah keneh nu datang sugan we di komatan madararatan komat Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Komat beres. Ningali ka tukang Allah keneh nu datang tungtungna sholat sorangan jam beres sholat sorangan, sholat subuh wiridan nepi ka kasarean di jero masjid udang-udang jam 8 isuk. Jam 8 isuk udang di jero masjid ningali mik hurung keneh dicokot deui eta mik adan deui jam 8 isuk. Allahu akbar, Allahu akbar. Kira-kira warga daratang moal datang rek sholat rek nekek nu adan dicarekan nu adan ai sia ngerakeun naon akibat ngerakeun kampung, ngerakeun warga masyarakat jam 8 sia ada naon salat naon ngerakeun dibalikan ku nu adan. Kamu yang memalukan. Kenapa? Tadi saya subuh adan teu datang, di komatan teu datang, ari ayeuna uing jam 8 isuk adan make berdaratan ngahalulang we kabeh heuh nya aderaeun we balali. Hari di dia insya Allah nya ngadang adan juga nate bring kemana kemana ke masjid ke pos ronda. Iya tujuannya kan maulid Nabi itu semangat dalam ibadah. Setuju? Setuju tidak? Apalagi akhir zaman, wahai anak muda, wahai bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, akhir zaman, hati-hati lobaran randa. Kang ajengan Rosid lobaranda. Lobaran randa. Kembali ibu randa oke yang penting ngeureuyeun ngaji. Saat ngomong ngeunah jabaranda jabangeunah banyak ranjau kehidupan, sehingga Rasulullah sudah memprediksi sayati zamanun ala ummati yakunun nas azdala min syatih, akan datang di akhir zaman di mana manusia perilakunya lebih bejat daripada binatang, akhlaknya lebih goreng daripada binatang, kalakuanana tegak era leuwih ayeuna daripada binatang. Terus waktu umat Islam anak muda, wahai anak muda, Anda suka sholat? Dijawab, oh ya. Kumaha? Wahai anak muda, ente sok sholat? Jawab. Bari teu meyakinkeun ngajawabna bari gege ngagegel ya. Ente sok sholat tara? Sok begitu atuh lah. Meh beres sok sholat tara? Alhamdulillah. Sok ngaji tara? Oh bener hebat cara di karung budak murah ditanya teh gitu. Anda suka sholat? Ya, alhamdulillah. Satahun 2 kali. Idul Adha jeung Idul aya budak murah nu model gitu di Sindang Pala aya. Waktu dina KTP Islam ada ngadenge adan sia teh ingit ka masjid. Aya kawan kitu di dia aya. Nu mana jeung mana nu mana. Nu mana. Oh nu itu insyaallah teh aya di masa loleh. Alhamdulillah. Akan datang satu zaman di mana perilaku manusia lebih bejat daripada binatang. Makanya momentum Maulid Nabi mesti bangkit semangat dalam ibadah, Pak. Jadi ada peringatan, ada perayaan. Apa bedanya peringatan perayaan? Peringatan tobo, peringatan Maulid Nabi itu tiasa kurang unggal penting di imah bisa.
baca maulid Nabi sareng caroge, baca sejarah Nabi sareng caroge, niat kemudian kita memperingati maulid Nabi jadi muludan. Peringatan beda, peringatan manu eueuh ge di aya-aya, benar tak? Panggung eueuh dijieun, daging eueuh dijieun, diolahkeun, daging eueuh, joget eueuh. Biasanya kalau pengajian di Sendang Palai rame model kieu teu? Rame model kieu teu? Henteu, nah geuning ayeuna mah rame. Tuh aya jomet. Aya jomet cenah kiai. Dan memang ciri khas maulid Nabi seperti itu. Betul tidak? Cirina ya maulid Nabi berkah. Alhamdulillahirabbil. Alhamdulillahirabbil. Ustaz, atau kapan perayaan maulid Nabi terjadi? Dulu pada tahun 488 Hijriah pertama kali maulid dirayakan. Siapa yang pertama kali memproklamirkan adanya maulid Nabi? Yaitu Al-Imam Ali Muzaffar sareng Salahuddin Al-Ayyubi. Beliau dua pejuang Islam yang ketika melihat umat Islam sedang dalam keadaan prihatin, pada saat itu terjadi perang salib tahun 488 Hijriah. Umat Islam dibantai di Palestina. Ketika ayeuna orang-orang Kristen pasukan salib dengan memakai ayeuna kongkorong salib membunuh umat Islam dengan jumlah 70.000 umat Islam. Ayeuna umat Islam melemah, umat Islam mundur. Kemudian telami ada seorang ulama, siapa namanya? Imam Sirri Sidaki. Anjeunna memfatwakan sasa jalma nu senantiasa hadir karena acara maulid, kemudian dia niat semata-mata mahabbah karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena cinta Nabi, maka saestuna eta jalma akan senantiasa mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Eta jalma bab syafaat kakuping ku Salahuddin Al-Ayyubi, kakuping ku Muhammad Ali Muzaffar, yang pada akhirnya kemudian mereka berinisiatif mengumpulkan umat Islam, mencit ratusan sapi, ratusan domba, dibacakan maulid Nabi, dibacakan Al-Barjanji, timbullah semangat baru, semangat jihad yang tumbuh pada pemuda-pemuda Islam, pada kaum muslimin, yang pada akhirnya pada saat itu Palestina Baitul Muqaddas direbut kembali oleh umat Islam asbab mendengarkan sejarah maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Makanya orang geges muludan teh kudu leuwih sumangat, kudu leuwih naon cenah Bu? Salaki meh getol ibadah kudu loba diberes sumangat. Berikan semangat. Ayah sok semangat berjamaah, semangat ke pengajian. Supaya apa? Supaya Islam ini hidup, Islam ini jaya, Islam ini tetap senantiasa memberikan mercusuan untuk lingkungan khusus nanu aya di perumahan Sendang Palai. Ieu teh pandidasaran ku cinta urang ka saha hadir di dieu. Cinta ka Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi syarat yang dina surah Al-Baqarah Allah tos ngadawu, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Coba ibu-ibu bareng 1 2 3 Qul huwallahu ahad. Kumaha teh ajeng sok bareng ibu-ibu. Qul anak muda qul indah Allah
hese kene ngaji, hese kene ngalagu. Dengarlah aku, suara hati ini memanggil. Ini apa lagu Noah? Namamu. Allahu Akbar. Giliran ngaji Quran langsung konslet sia-sia anak teh parem. Betul tidak Bu? Hese kene ngaji Quran, hese kene ngalagu. Hese kene ngaji Quran, hese kene ngalagu. Hese kene ngaji Quran. Makanya para jamaah, malam ini kita berkumpul buktikan cinta kita kepada siapa? Rasulullah dalam mengenangmu. Coba MC. Rasulullah dalam mengenangmu. 1, 2, 3. Rasulullah jalan mengenangmu. Jalan dalam mengenangmu. Coba budak mora sia sok bisa nyengseureun maksud bacos ya. Heunya giliran kana kahadian mah harares. Aku menunggu. Aduh. Tanpa batas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makanya para jamaah rahimakumullah, Ustaz, kalau kita cinta kepada Nabi itu jadi syarat cinta kepada Allah ya. Qul, katakanlah oleh Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, seandainya kau mencintai Allah, lamun anjeun cinta ke Allah, fattabi'uni. Ini jawabnya. Jadi ada syarat, ada jawab. Kita bisa disebut mencintai Allah mesti memenuhi syarat. Apa syarat mencintai Allah? In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Kuncinya mesti mengikuti apa yang telah dicontohkan oleh baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi Rasul salat urang kudu kitu atuh. Rasul berjamaah urang, Rasul sedekah urang oge, Rasul udang tipeting urang oge. Jujur osok udang tipeting ibu, serius 2 rius osok udang tipeting osok rek salat rek kiki geus kiki molor deui bangun tidur bangun lagi ngan molor aja molor tidur lagi. Amin. Tekeng gitu atuh. Rasul tahajud kita. Ustaz kan susah saya pas sholat tahajudnya, cek saya gampang. Ayat 3 kuncina lamun hayang gampang udang dipeting. Kahiji niat anu hayang udang jam 2 peting. Nu kadua siapkeun alarm gampang enak maloba handphone zaman modern, zaman teknologi canggih, zaman gadget. Nu katilu meme sare inum heula cai sagalon. Kira-kira udang mau jam 2 peting. Rek naon? Geus kieu molor. Katanya cinta sama Rasul. Ustaz, Rasul itu manusia, tapi bedanya Rasul ini diberikan wahyu oleh siapa? Allah Subhanahu. Qul innama, coba bareng-bareng 2, 3. Ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan
wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Kebaik teh apal oge atuh kieu atuh kieu wanungkul ieu mah cicing weh manyun hadir ngaji teh sok aya nu kitu aya wah lamun nu hadir ngaji tabligh akbar lain ngadukung nu aya kalata manyun dimungkinkan ngabogaan dua penyakit kakenan dua penyakit kahiji nyeri huntu nu kadua gede hutangna aya ibu-ibu di dieu aya wah qul innama ana basyarun mislukum yuha, katakanlah oleh Muhammad, ana basyarun, saya ini manusia. Nabi Muhammad ini manusia, tapi bukan manusia biasa. Yuha ilayya, apapun yang dilakukan Nabi Muhammad berdasarkan bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Bobona Nabi dibimbing ku wahyu, ayeuna salatna Nabi berdasarkan bimbingan wahyu, ayeuna kehidupan Nabi berdasarkan tuntunan wahyu, ari urang mah lain berdasarkan tuntunan hawa nafsu. Hudang sare subuh sadaekna salat kumaha aing. Betul tidak, Bu? Betul tidak? Aing ngaku cinta ka Rasul, ari hirup ngagugu kana nafsu, sok aya di singgang malai nu kitu aya. Budak morana aya nu tara salat aya nu sok mabok aya wah aya ibu-ibu di dia nu sok culang ka salakina aya salaki balik aya nanti pagawean bade ngalengoh teu mawa duit nu aya lain disambut kalakang ngaluarkeun jurus bimoli bibir monyong 17 cm aya. Amit nggak boleh gitu dong, Bu. Ya sayangi jangan pakai nafsu, tapi berdasarkan bimbingan wahyu. Hirup hayang barokah, tingali petunjuk di Rasul. Lamun hirup hayang sukses, tingali apa yang dilakukan oleh Rasul. Makanya malam ini kita niat cinta kepada Rasul dengan peringatan Maulid Nabi. Yang kedua bukan hanya cinta, tapi dicontoh karena naon nu dipidamel lakukan jeung Rasulullah sallallahu alaihi. Siap salat siap. Salat pemuda, bapak-bapak, pemuda ya dukung. Salat, yes, gitu salat ayo. Salat, yes. Gitu, mabok. Saya ngomong yes. Mabok. Judi. Bagus, bala-bala. Yes, itu narkoba. No. Berjamaah subuh. Awasi yes. Ulah ieu mah digerok nu adan hayyalas shalah. Ari puting yes, ai buktina salakinana. Ditema aku pamajikanana. Kabeneran mitohan ngilung enong apa? Aya nu kitu di dieu aya. Trongkol kalah mo bari ngagaroan kohkol kebenaran saresan itu pan kohkol. Allahumma sholli wa sallim wa barik Muhammadun siap oke. 1, 2, 3 ikuti anak muda bareng-bareng supaya dapat syafaat. Hoyong kayak syafaat Nabi hoyong. Muhammadun basyarun kal basyari. Muhammadun basyarun kal basyari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammadun basyarun kal basyari. Muhammadun basyarun kal basyari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Bal huwa kal yaquti bainal hajari. Allahumma salli
kelak di hari kiamat bahagia serta selamat, kelak di hari kiamat bahagia serta Allahumma sholli ala sayyidina Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ngan kalau kita cinta kepada Rasul itu pasti ada rukunnya. Rukun Islam ada 5, rukun iman ada 6, rukun agama ayat 1 ada 3, rukun cinta kepada Nabi ada berapa? Ada 3. Ustaz, kalau rukun cinta kepada Nabi ada 3 apa saja? Coba dong jelaskan. Yang pertama, kalau seandainya dia mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka qalbunya muallakun ila mahbubi, hatinya senantiasa ngait kanu dipika cinta. Dimanapun dia berada, kapanpun dia berada, maka hatinya selalu dan senantiasa mengingat Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qarib ba'idun fil ain, qaribun fil qalbi, jauh di mata dekat di hati. Itu tanda orang yang cinta kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi. Sahabat-sahabat Nabi sapoe teteman sareng Kangjeng Rasul, bahkan ada yang sampai sakit. Kenapa engkau wahai sampai sakit sahabatku? Ya Rasul, 1 hari kemarin saya tidak bertemu dengan engkau ya Rasul, maka dari itu saya sakit ya Rasul, sampai gering ku sabab tepangi sareng Kangjeng Rasul. 1 hari tidak bertemu dengan Rasul, maka para sahabat rindu kepada Rasul. Ayeuna urang calik sareng Rasul can kantos leres, melihat wajah Nabi belum pernah, duduk di majelis Rasul belum pernah, mendengar suara Nabi can kantos, kemudian ayeuna merasakan harumnya yang namanya keringat Rasulullah belum pernah. Tapi subhanallah, warga Sindang Palai ayeuna kusabab didasari cinta ka Kangjeng Rasul, walaupun lelah, walaupun capek, walaupun ayeuna pengorbanannya harta, tenaga, pikiran, tapi subhanallah kompak luar biasa memperingati orang yang dicintainya, mengagungkan kelahiran Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pak Ustaz jauh-jauh di Parung Kuda datang ke dia karena apa? Karena cinta. Jeung mudah-mudahan balik di dia mawaan. Saha nu ngomong saha? Gagah teuing suudon ka kiai mawaan. Amal. Amplop. Da uing mah ayeuna teu butuh kana amplop, aya sakarung setengah di mah oge. Yang penting mah ikhlas. Isina. Mudah-mudahan nu halala di kabeh balik di dieu nya didoakeun ku jisim kuring sing marawadu doa. Mun kana duit jeung duit das matre. Ibu butuh duit, ibu. Duit. Semua orang butuh duit. Kawin sia butuh duit teu kawin. Nikah butuh duit. Ibu didoakeun caroge ibu sing loba duit, amin. Ibu capek. Ibu makomot euy capek daripada bapak-bapak isuk-isuk nyeuseul baju, bener teh Bu? Beurang moekeun baju sore nyak baju peuting ngalaanan baju innalillahi wa inna peuting ngalaanan baju. Capek ibu, capek Bu.
lamun ibu merasa capek ngomong ti ayeuna beres muludan kasalaki mama wahyahna bapak dina detik ayeuna neangan saurang deui ridho dicandung ibu ieu madu ieu racun rek dipilih nu mana ibu kersa di madu kersa diracun menikahnya diracun Ustaz daripada di mana. Kalau orang sudah cinta kepada Rasul maka hatena bakal ngait kanu dipika cinta lama terasa sebentar betul makanya niatan cinta jalma ayeunanya karena dasar cinta ka Rasul salamat dunia jeung akhirat bahkan Rasul menjanjikan man ahabbani kana ma'i fil jannah sasa jalma nu senantiasa euna cinta ka kami kana ma'i fil jannah maka eta jalma bakal senantiasa bersama kami di surga untung ku modal cinta Pak Bapak ngomong abdi mah Ustaz lain modal cinta ka Allah jeung Rasul asup ka surga teh ku modal ibadah mana buktikeun lamun ku modal ibadah urang mah adan geus beres qomat beres kakarak nolol hati pantok imah bari teh luang lieu geula mama tanggung pan film cenah sinetron rame cek salakina teh cek pamajikan teh aya pantu geus andang gampang karak adan ieu beres qomat aya geus qomat yang ikhlas gampang karak qomat ieu ngewe lamun salat geus beres sarokat aya di al ikhlas magrib geus sarokat gampang ngewe 2 rakaat daya 3 rakaat ieu salat magrib mah teu lila ngadengi assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah aya di al ikhlas berjamaah magrib geus beres naon jawabna gampang da salat magrib mah isukan ge aya keneh innalillahi wa inna ilaihi bohong anak muda kalau kau cinta kepada Allah dan Rasul tapi berjamaah masih kena lalawara Ustaz make begitu wasta'inu bis sabri was salat kudu minta tulung saur Allah anjeun ka Allah ku cara naon kahiji bis sabri wassalat nu kadua ku salat sobar salat kalau ingin sukses dunia dan akhirat kuncinya sobar salat barang kedua tiga bagaimana dia mau mencintai salatnya mencintai amalan Rasul kesabaran Rasulullah dicontohnya kalau tidak ada dasar cinta kepada Allah dan Rasulnya mentak dasar nama cinta dan setiap manusia dilahirkan ke alam dunia punya rasa cinta pasti nyara rambung pada makhluk sejak dulu tetap suci karunya ieu nu nepaktakan selamat eta si ibu meuni pinter nu panghareup hingga datang renung atuh direnung-renung engkau renungkanlah dicinta ka Kangjeng Rasul teu di pikiran apalah takilun apalah tatafakarun kenapa modal cinta ini kepada Rasul ini penting modal cinta kepada Allah penting syarat urang ayeuna cinta ka Allah da aya sanes urang kudu cinta ka Rasul jadi sapake cinta ka Allah cinta ka Rasul jalma ngaku cinta ka Allah teh cinta ka Rasul teh sah cintana jalma ngaku cinta ka Rasul tapi teu cinta ayeuna ka Allah sami teu cukup syaratna dua-duanya mesti kita jalankan cinta ka Allah jeung cinta ka Rasul nu kadua di antara rukun cinta itu adalah orang yang dia mencintai Rasul maka lisannya akan senantiasa banyak menyebut orang-orang yang dicintainya mun urang kena cinta ke Rasul maka lisannya basah dengan senantiasa memperbanyak menyebut siapa Rasulullah sallallahu alaihi zikrul anbiya minal ibadah menyebut jenengan Nabi adalah bagian daripada ibadah osok di dia sholawatan osok sholawatan osok ya Rasulullah salamun
Rajang coba ibu-ibunya yang ngetes lah rapalen. Ya Rafi Asya. Tasimak anu tadi nyanyi renungkan lah coba hayo. Karena sholawat disaut tuh. Apa tayaji? Ya gue lain diterus budak mora apa tuh coba budak mora ya Rasulullah salamun ya Rafi Asya atfata ya jiratan ya huwa ilal jum Adede tersima ingat karena renungkanlah lai panggil aku si Jablay Ustaz jenah saya mah resepna lain adana nu kitu nu anyar oh kudu gaul betul tidak ulah apa teh wongkong ini say apal karena wongkong ini mah luar biasa. Coba sekarang sholawat pengen ibu-ibu ke tanah suci hoyong diberes sholawat na puji simkuring lamun hayang biasa umroh jeung haji hoyong biasa umroh hoyong biasa haji hoyong atos daftar dacan saha nu rek nawa nunggu daftar kita ini mudah-mudahan ini sholawatnya namanya sholawat idrokiyah as-salatu was-salam tadi coba MC as-salatu was-salam as-salatu wassalam hafalin sadua as-salatu wassalam alaika ya sayyidi ya Rasulullah bareng-bareng alaika ya sayyidi ya Rasul hayang umroh hayang ke tanah suci ai sholawat teu satu kali deh as-salatu wassalam ya apaleun keneh atuh nu mana apal bo salatullah apa salatullah boleh salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalah bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli bi ahlil Rasul zikrul anbiya minal ibadah maka lisannya dia diulang-ulang menyebut jenengan Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bapak-bapak ibu-ibu anak muda antum naik motor hebat kalau naik motornya didasari cinta kepada Rasul naik motornya bari baca sholawat hebat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bari bawa motor Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim din kamana din Allah
salih nepi ka poho ababaturan saking husuk maca sholawat imapan lain bawa motor tengah hajah yang aksi di gerung-gerung geriditan udah can lunas ngurungkan motor beda juga geus lunas kes didoakan kabeh nu hadirnya nu gade hutang sing kabayar amin sing tarik aminah menikah nyahoan modal gede hutang nah nya kuncina lamun hayang bebas tina hutang jauhi yang namanya bergaul dengan harta ribawi aya di nu sok ngadahar barang riba barang haram aya apa rinantung poe Kemis saya berjanji aya begitu aya lalu masa sadari aya cenah usada aya jauhi insyaallah berkah amin ya Allah ya rabbal salah satu tata dilir rahman yauma la dilla illa dilluh tiga golongan manusia di hari kiamat ketika orang lain tidak mendapatkan perlindungan arasy Allah maka tiga golongan ini dia mendapatkan perlindungan arasy Allah engke barudak urang teh riweuh di mana di yaumil mahsyar riweuh yang manusia salam dunia kenapa riweuh mencari pertolongan mencari bantuan mencari syafaat maka dari itu di yaumil mahsyar ulama mengatakan 1000 tahun lilana urang hirup di alam mahsyar bari diberi kudu ngaranna ayeuna untap-untabanana sing neraka sing carolit jalma minta tolong hayang kuburu diberi keputusan kapan saya masuk surga atau kapan saya masuk neraka saya sudah tidak betah di alam mahsyar ya di dunia ayeuna urang senang-senangan loba migawe maksiat nanti di alam kubur di alam mahsyar akan terbukti siapa mereka yang senantiasa loba noler-noler ngalalaurakeun parenta Allah jeung Rasul Ustaz cenah ke di alam mahsyar teh aya jelema nu bakal diselamatkeun ku Allah saya baca dalam kitab Irsyadul Ibad fi fadilati sholawat ala nabi tiga golongan manusia yang akan mendapatkan perlindungan arasy Allah pada saat itu manusia keur bingung dengan pertolongan ayeuna ti Allah kahiji saha man aksaro alayya sholatan jalma-jalma keur waktu di alam dunia sok resep ngalobakeun maca sholawat ka Kanjeng Nabi untung jelema nu tukang maca sholawat mah daripada loba ngawadul loba ngomongkeun tatangga loba ngomongkeun batur mending keneh loba maca sholawat alhamdulillah Rabbil lobakeun ayeuna maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina wa ala ali sayyidina yang kedua man ahya sunnati jalma-jalma keur waktu di alam dunia nu sok resep ngahirupkeun kana sunnah Kanjeng Nabi Ustaz apa sunnah Nabi yang sangat penting yang Nabi praktekkan di antaranya sholat berjamaah Masjid Al-Ikhlas ini kita yang bangun betul tidak warga masyarakat Sidangkala yang bangun warga masyarakat yang memberikan sumbangsi kalau bukan kita saha deui nu rek ngamakmurkeun Masjid Al-Ikhlas dengan sholat berjamaah setuju bu? Setuju tidak? Ulang yang maghrib 4 baris benar tak? Isya 2 baris subuh 2an ngabaris imam jeung karpet karunya anak mudanya mana antum anak muda coba kalau anak mudanya jam 4 sudah di masjid eling umat nuta eling lain umat coba kalau anak ada pak jam 4 geus tarih betul tidak cek budak moran jam 4:15 geus ada hayya 'alas shalah hebat mun urang boga budak model kitu getol ibad keluar bapak-bapak kebenaran ayeuna janelana deket lawang pantau masjid bari ngomong kieu tarik mantu
saha ayeuna bapak-bapak ibu-ibunya anu alim gaduh murang kalih nu tukang gaduh ayeuna minantu anu getol hoyong jang boga pamajikan anu geulis hoyong teh didoakeun ku Pak Ustaz sing babari jodona amin, sing menangkeun nu geulis, sing menangkeun nu solehah, sing menangkeun nu beunghar. Aduh, amin amin kanyawan jomblona. Lamun hayang menang awewe nu model kitu kasep gampang, kuncina aya 3. Kahiji ti ayeuna ngadoa, nu kadua ngusahakeun alias nyangan, nu katilu ngaca heula. Pantas teh menang awewe nu model kitu. Man ahya sunnati, hidupkan sunnah Nabi. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il hukama. Hidupkan pengajian, hidupkan taklim. Kalau di Sindang Palai masjidnya, musolanya, masjid jaminya, taklimna gesiru, berjamaahnya sudah makmur, insya Allah di Sindang Palai akan lebih berkah. Amin ya Allah ya Rabbal, amin ya Allah ya Rabbal. Usahakan sulit saya bangun subuh, Pak, jangan khawatir, kita punya istri. Wahai ibu-ibu, jadilah perempuan yang soleh. Rasul mengajarkan khairun nisa imra'atun tu'ilu zawja alal akhirah. Sebaik-baiknya perempuan yang solehah. Perempuan yang soleh itu seperti apa? Wewe nu ngadorong salakina suk lihat ibadah ka Gusti Allah. Mun ngadenge suara adzan subuh ibu-ibu tong diantep salaki sare tibra nepi ka ninggalkeun salat. Takbir. Ibu-ibu takbir. Siap ngahudangkeun salaki subuh. Rek dicium ditajong. Kosalaki mulutnya hodang teu kenging kawalan cium salaki teh. Kira-kira salaki hudang moal nu luhur nu handap nu hudang kang ajengan hararese ngahirupkeun berjamaah apalagi makanya Allah menjanjikan dalam surah Al-Fajr, inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Ini janji Allah, inna Qur'anal fajri kana mashhuda. Sesungguhnya salat subuh adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat penjaga siang dan malam. Orang yang dia giat salat subuh berjamaah, maka para malaikat berbondong-bondong mendoakan orang tersebut, memohon kepada Allah agar hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untung mentateuran ngalengkahkeun salat berjamaah ka masjid waktu subuh. Benar teh Bah? Benar teh Kang? Berat apa hamhang salat subuh berjamaah? Berat. Akang osok salat berjamaah subuh. Insyaallah. Alhamdulillah. Kan ieu budak ngora ieu. Siap teh ieu teh. Siap berjamaah. Siap ngaji. Siap. Bala-bala yes. Gitu. Narkoba. Jablay. Yes. Jablay no gitu. Jablay. No, janda. Budak orang mau memiliki janda. No. Beda jeung aki-aki tadi juru. Yes. Man ahya sunnati, hidupkan sunnah Nabi. Itu kuncinya Pak. Makanya kejayaan umat Islam, kejayaan agama itu dalam keimanan kepada Allah dan kecintaan kepada Rasul. Insyaallah Maulid Nabi mudah-mudahan jadi momentum ibu-ibu bisa memberikan semangat kepada suami untuk giat berjamaah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jangan pernah berhenti untuk senantiasa menghidupkan berjamaah. Yang ketiga, orang yang dia mengaku cinta kepada Rasul, maka dia akan senantiasa berkorban kepada orang yang dicintainya. Mengaku cinta ke Rasul diajak muludan hararese. Benar tak?
Ngaku cinta ka Rasul muludan udunan hararese. Ngaku cinta ka Rasul diajak marhaba hararese. Ngaku cinta ka Rasul diajak untuk bersolawat susah. Tekengnya gitu. Lamun tas ngaku cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pengorbanan kita mesti siap apapun yang dikorbankan. Seperti para sahabat Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali, dan sahabat-sahabat anu sanesna teu hese diajak berkorban. Begitupun istri tercinta Rasulullah Siti Khadijah, berapa miliar harta anu dikorbankan ku Siti Khadijah sebagai istri tercinta Rasulullah untuk senantiasa berjuang membela agama Allah. Ieu mah komo teu pira muludan paling oge beak 15 juta gede leutik. Gede leutik. Dan ada santunan yatim piatu, betul tidak? Didoakan anu nyumbang yang yatim piatu sing ahli surga, amin. Sebab Rasul mengatakan, ana wa kafilul yatim fil jannah, aku dan orang yang menjamin anak yatim fil jannah di surga seperti ini. Artinya apa? Bakal deket jeung Rasul di jero surga lamun urang cinta ka budak yatim. Alhamdulillah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mugi urang biasa ini lebatkan surgawi menang ridho ilahi oge menang rahmat Gusti. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salah satu contoh orang yang berkorban ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kemajuan agama di antawisna nyaeta Jahid. Siapa Jahid? Sahabat Nabi. Jahid itu usia 35 tahun kurang lebih. Nuju ayeuna ngasah bedog. Hei Jahid, anjeun kuna usia berapa tahun? Ya Rasul, usia abdi 35 tahun ya Rasul. Kenapa ente belum nikah ya Jahid? Ya Rasulullah, siapa yang tidak mau nikah? Kaula teh hoyong nikah ngan isin nyariosna. Aya nu dipika cinta ku anjeun, aya ya Rasul. Saha? Nyaeta Zulfah. Siapa Zulfah itu? Anak bangsawan Madinah, nyaeta keluarga besar ayeuna Said, seorang pejabat, orang kaya, punya anak cantik Zulfah. Kaula bogoh ya Rasul kata awewe ngan abdi isin rumaos ceuk eta Jahid saya ini pengangguran ya Rasul, usia sudah tua 35 tahun. Bener ente hoyong kakak Zulfah? Leres ya Rasul. Rasul teh lami ngambil tindakan. Rasul ngadamel surat pikeun Said ramana Zulfah, nulis surat kepada Said, saya lamar anakmu Zulfah untuk menikah dengan sahabat tercintaku yaitu Jahid. Dianam tanda tangan Rasulullah. Dikirim, hei Jahid, mun anjeun hayang nikah ieu surat di kaula pikeun ka bapana Zulfah. Dicanak eta serat yang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam wa ya alhamdulillah. Aya naon Jahid? Ieu aya surat di baginda Rasul. Mana ningali suratna? Tingali. Ketika dibuka dibaca, kaget yang namanya Jahid. Anjeun rek ngalamar anak kaula. Ieu instruksi ti Rasulullah. Telami murang kalina ibu namanya Zulfah.
kulisna kawanti-wanti endahna kabina-bina kaceluk kaun awun kakoncara kajana pria giri-giri ti kaperak irungna kungkungan taana rancame terangana pipina katumirian gadona kawas gananok sapotong cangkeng nalir cangkeng papating bintis na ngabuah pining lamun lempang keplok channel yang mun aya awewe nu model kitu rek beureum rek betah ya MC rek beureum rek beunta suganda rek beureum beunta cenah kikieuan cantiknya luar biasa BMW mun ceuk urang sindang palai mah apa itu BMW B-na buah henon M-na montok W-na weleh aya awewe sindang palai nu model kitu aya Allah itu julma cantiknya luar biasa sohor pak orang kaya cantik kakuping ayah cenah aya naon ieu semah lain di piwarang kalebat sanamina neng hoyong terang ieu jalmi teh jahid namina dia ingin melamar engkau wahai anakku langsung eta julma ngajerit maratan langit ngoceh ibarat kilat kumaha cenah Bu bantuan tong 23 anyahoan eta masalah kina teu balik-balik Bang Toyib 2 lebaran 2 puasa tidak pulang-pulang kenapa julma terido jabah hideung jabah pengangguran ibu daek dilamar mun boga anak awewe dilamar ku lalaki jabah nganggur teu boga gawe jabah peneng jabah hideung daek hirup deui si mah hirup deui kitu hujan julmah ge sami ceurik julmah anjeun tong make kudu ceurik urang omongan we ditolak ku kami hei jahil bilang kepada Rasul saya tolak lamaran engkau jahil bilang kepada Rasul kakupingku saha kakupingku julmah kela aya tadi ayah nyarios kalimat Rasul apa hubungannya tampil tersebut dengan Rasul hei julmah eta teh jahid anu hideung teh anu pengangguran teh tapi beliau adalah orang yang sangat cinta kepada Rasul di mana Rasul berjuang berperang maka jahid paling depan bersama Rasul oh berarti sahabat Rasul mohon ari ngalamar ka dia di piwarang pusa Rasul nu miwarang ayah stop bejakeun ka jahid tong angkat wartoskeun neneng julmah narima kana lamaran jahid alhamdulillah eta jahid jabah hideung jabah penek surat alhamdulillah pulang kepada Rasul jahid bingah amar wa tasusa masya Allah model budak ngora bapak-bapak menang milik pan sok bunga bunya dongkap ka Rasul ya Rasul alhamdulillah kaula bunga gunung Himalaya badak leuwih badak kene ka bunga kaula kunaon jahid ditampi alhamdulillah ku julmah teras siap nikahna atuh kantenan hoyong nikah sanu alim jaba beunghar jaba geulis boga duit yang mas kawina teu gaduh boga jas yang kawina teu aya ajak meuli ayeuna mungkena mas kawina teu aya kieu ada masrate Rasul ka Abu Bakar, ka Utsman, sareng Abdurrahman bin Auf, orang para sahabat Nabi yang kaya. Dikirim 3 surat, bejakeun dikeun ieu surat ka 3 sahabat, teras duitna cokot. Eta si horeng kengeng 500 dinar. 500 dinar. Jahid dalam waktu singkat mendapatkan uang untuk menikah biaya nikah jeung julmah 1.500 dinar. Alhamdulillah. Balager teh sahabat Nabi bager teh sahabat Nabi aya RT di urang bager model kitu aya camat di urang bager model kitu aya hese jigana teh nya ngajejeuhkeun model kitu mah nya akhirnya uang 1.500 dinar dicana ku jahid ka pasar dipeserkeun jas dipeserkeun mas kawin emas dipeserkeun alat-alat kangge nikah
ketika di meja di atas transaksi ayahnya tukang emas di pasar Madinah, Jahit nguping aya panggilan perang wajahidu fisabilillah, Rasul mengajak perang, Jahit lewas aya naon perang cenah kaula teu apal. Didinya Jahit ngabedokeun heula mang simpen heula ke wih ka dieu, abdi rek angkat heula ka Rasulullah rek ngaroskeun aya naon muping aya perang, boa aya perang kaula beusi teu ngilu. Lumpat eta Jahit bu milarian informasi bener teh aya perang. Si oleng dongkap ka bumi Rasul tos teu aya, dongkap Rasul ka sahabat Abu Bakar tos teu aya, ditaroskeun ka mana Rasul. Jahit ari anjeun teu apal Rasul teh perang sebab umat Islam rek diserang orang-orang kafir, maka Rasul siap menyerang orang kafir. Bener ieu teh kaula mah teu hafal piraku teu hafal. Muhun Jahit tidak berpikir lama, langsung ini deui ka pasar. Akang eta emas nu geus dibeli batal teh jadi, jas nu geus dibeli jam nikah batal teh jadi. Kunaon ieu duit 1.500 dinar rek dibelikeun ku kaula kana kuda perang jeung ayeuna pedang jang perang jeung Rasulullah. Subhanallah. Ayeuna bo diberi Rasulullah dengan kuda Jahit yang baru. Ya Rasul, ya Rasulullah, tangan ya Rasul, dipanggil-panggil eta Rasulullah ku Jahit. Saha nu ngagogorowan di tukang deui Abu Bakar. Duka ya Rasul cenah teu kenal, ai pek diantosan ku Rasul. Bukan ayeuna naon penghalang kamu wahai manusia gitu. Pas dibuka ternyata Jahit. Ari anjeun Jahit pan rek nikah, make bet kunaon anjeun ngilu perang jeung kaula? Apa jawab Jahit? Ya Rasul, untuk urusan dunia gampang besok bisa saya lakukan. Nikah mah enjing ya biasa keneh, tapi perang jeung Gusti jadi syahid sareng Gusti cantang tuh bisa terulang kedua kalinya. Didinya baiklah lamun anjeun hayang ngilu perang gampang di kama bisa isukan deui ngiring perang sareng Rasul. Telami Jahit berada di sebelah kanan Rasulullah memegang bendera perang dengan pedangnya yang baru. Telami Jahit karagerek perang ngalawan orang kafir 70 tumbak ibu nempel kana dadana Jahit sahabat Rasul tadi tanu bade nikah. Inna lillahi wa inna ilaihi maut. Sahate rek naon Jahit teh perang jadi moal kawina. Kunaon kitu jadi aya moal di dieu. Warga masyarakat budak orang rek nikah kela antosan tong waka ini ngabesan abdi rek salat duha heula, abdi rek berjamaah heula aya eueuh. Bahkan anu kawin oge salat ditinggalkeun teu salat. Aya nu kitu aya. Ieu Jahit sampai meninggal dunia. Dugi ka para jamaah rahimakumullah dina riwayat Rasulullah kemudian memeluk Jahit dengan berlumuran darah. Wahai Jahit, bagia anjeun poe ayeuna anjeun geus syahid akhirat, bidadari sedang menyebut kedatangan ruhmu. Wahai Jahit, Rasul ketika meluk Jahit, Rasul langsung berpaling sapertos kieu. Sahabat kumaros, ya Rasul, kunaon Gusti makan berpaling ya Rasul? Dijawab ku Rasul, kaula isin ningali nyaeta bidadari, ratusan bidadari turun ayeuna ti langit ngajemput ruh syahidna nyaeta Zahid. Subhan, hoyong teh urang jadi si Jahid, hoyong teh urang jadi Jahid, orang yang membela agama Allah demi kepentingan agama, rela meninggalkan kebahagiaan dunia. Betul tidak? Sehingga Julmah memohon kepada Allah, ya Allah, kalau seandainya di dunia ini saya tidak dipersatukan dengan Jahid, sahabat Nabi yang soleh, yang mulia, ya Rasul, jadikan aku berada di surga suatu saat nanti bersama Jahid. Eta doa Julmah nyata putrina Said anu terjadi di nikah ayeuna ku Jahid di alam dunia. Mudah-mudahan urang sadayana bisa berkorban untuk demi ayeuna cinta kakang jeung Rasulullah sallallahu
Alaihi Wasallam, mempertahankan keimanan, menjalankan sunnah-sunnah Nabi demi karena cinta ke Allah jeung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halo. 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 Siap bela agama? Siap bela Quran? Siap berjamaah? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril akibah wa su'il khatimah. Amin ya Allah ya rabbal. Sajabi ti eta urang berharap melalui momentum Maulid Nabi didasaran ku cinta ka Rasul. Mudah-mudahan di yaumil mahsyar urang kenging syafaat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak setiap manusia mendapatkan syafaat Nabi, tapi urang berharap di alam mahsyar urang kenging syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, man ra'a wajhaka yas'ad ya karimal walidaini hauduka safil mubarrad. Di antawis ayeuna khawais kamuliaan nu dipasikeun ku Allah ka Kangjeng Nabi urur kahiji Nabi Muhammad teh para jamaah di paparinan haud. Naon ari haud teh? Talaga anu kalintang nikmat caina, talaga anu kalintang tiis caina, talaga anu kalintang seungit caina anu bakal didikeun iraha dina poe mahsyar ketika jalma keur kaayaan haus. Nu kadua aya disebut al-kautsar. Adapun al-kautsar, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar, nyaeta talaga al-kautsar anu dibikeun ka jalma-jalma lamun urang sadayana jadi ahli surgana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nya terasa lanjutna naon deui kelebihan nu dipasikeun ku Allah dibanding nabi-nabi nu sanesna ka Kangjeng Nabi. Di antawisna Rasulullah di paparinan ayeuna nyapiasa nyapaatan ka umat ayeuna manusia ketika di alam mahsyar. Umat ke di yaumil mahsyar dongkap ka Nabi Adam. Nabi Adam ngajawab kaula teh bisa nyapaatan. Tuh ka Nabi Nuh, dok ka Nabi Nuh. Saur Nabi Nuh kaula ge teh bisa nyapaatan. Tuh dongkap ka Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim teh bisa nyapaatan. Tuh dongkap ka Nabi saha Isa alaihissalam. Saur Nabi Isa kaula teh bisa nyapaatan. Dongkap ka Nabi akhir zaman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi mentak aya sasundana bring sakabeh muruna ka Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Adam minta tolong. Tarapaleun beda jeung lagu BLT pasti apaleun. Bring sakabeh jalma muruna ka Bang Beer arek nyairkeun BLT susuganan kabak. Ditema we ku panitia BLT na teh aduh karunya teuing anjeun mah teu kabak. Mudah-mudahan tahun hareup eta ge mun hirup we teu pae hadirup keneh kabagian BLT. Di Allah ya Rabbal. Ngan lamun hayang menang syafaat iwati ku ilmu. Naon ilmuna? Ilmuna nyaeta urang sadayana kudu bisa sangkeun sunnah Nabi. Di antawis sunnah Nabi berjamaah wayana kudu getol. Siap? Siap. Makana mun hayang syafaat muludan. Mun hayang menang hidayah taufik muludan. Mun hayang urang babari rezeki muludan, hayang barokah hirup muludan, salaki leungit teangan soloki leungit muludan. Oh pancena ustad bari muludan mareneangan salaki nu leungit sugan we aya nyelap dina bangku. Nya hayang menang jodoh. Hayang menang jodoh. Gelis nu goreng menang jodoh. Nu gelis nu goreng. Oh pasti hayang nu gelis panona halus
ditempo diharap digigir meni ngan hanya kalpisan ayah di singgang balai awe kalakuan tiga setan ayah make you can select mong kamu dapat melihat kelek yang katemong ayah itu ayah boga cap nage cap Surabaya. Apa itu Surabaya? Ajengan Rosid susurayun banyak gaya. Amit. Ayah begitu ayah. Kalakuan make celana legging. What is the meaning legging? Celana lepet egelen anjing. Koko hayang salamet menang syafaat Nabi diajak ngaji harares. Di dia ibu-ibu penawan mingonana. Hari apa bu pengajiannya, Bo? Loba kene nu hadirna, loba kene nu teu hadirna. Barokah mulun kudu loba nu hadirna, ayeuna mah setuju. Kata ustadzah di jam 7 ajengan geus gogoroan. Ibu-ibu perhati. Hari ini jangan pernah kau sebab itu pandit teh mah ku ibu-ibu jabas sangka pengajian, jabas susuhan, jabas salaki ngompol. Hei ustadzah, hari ini aku kagak sebab aku lagi nyuci kolor sebab malam ngompol 2 gelok siapa dibengku ya. Amit jika ustadz baik badai ustadz mah wajar we pagawean namun teu disarung digamis jadi pamajikan teh babari diatur-aturna. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Uing ge kieu-kieu boga budak mah ngelehkeun ajengan Rosid ge umurang kali 3. Uing boga budak 5. Hidup 5 teh 2an. Alhamdulillah ti 2an. Maksudnya jieuna 2an uing jeung pamajikan uing mau meuni suudon nyanung cenah ka kiai teh suudon wae 2an jieuna kira kusorangan ya. Jadi ilmunya adalah hidupkan sunnah Nabi taklim. Bapak-bapak malam naon ngaonanana di dieu malam Selasa loba kene nu hadir loba kene karpetna loba kene jelemana karunya teuing sok jadi alasan ustaz cenah abdi mah sanes alim hadir ngaji kunaon make betara hadir ngaji abdi mah cenah tong waka ngupingkeun ceramah ustazna ningalikeun karpet masjid Al Ikhlas lagi geus tibrah abdi mah cenah tunuh wayana kiai kudu pinter ceuk kiai teu diharamkeun hadir ngaji bari ngajinjing termos jeung kopi deui bari ngopi haram teu ngaji bari ngopi haram teu bari ngopi mete tunuh ustaz abdi mah cenah tunuh kene bari ngopi oge mun ayeuna tunuh kene bari ngopi kopina tong ditinyuh pesek kungkul purulukeun kana soca bapak-bapak. Ustaz cenah abdi mah tunuh kene lamun tunuh kene tong dipesek kopina bukakeun turup termos di jerona aya cai cida panasna banjurkeun kana babangun sia sekolah bahasan wae si hadir ngaji mengpeung hirup di alam dan kurang mangpang diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita semuanya bakal mati. Tidak ada bekal yang paling sempurna kecuali bekal iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Abu Bakar Siddiq mengatakan, "Man dakhalal qabra biradin faka annama raqibal bahra bila sapinatin." Sasa jalma asup kana liang kubur teu nyandap amal perbekalan amal soleh kaya eta jalma beuntas lautan teu make parahu. Cilaka moal. Cilaka nu aya jang ojai ka Palabuhan Ratu sok kira hayo. Kumaha cenah 2 3? Eta mah jiga di perkosa. Aya ka ditu mah jadi tuluy. Ditanya si Ajang make merkosa di nu merkosana teh 5an jangan nu 3 mah mawa pas diperiksa ternyata keracunan susu yang sudah basi. Nuduhan dicarekan ku polisi Aisyah cenah merkosa di apa jawabnya orang nuduhan bari ngangkat jempol yang penting rasanya bunggelok sia. Tolong sing jarani lamun jalma teh nyanak amal amal ibad maka perbanyaklah amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidup di dunia sementara tidak ada bakal yang terbaik.
tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang menit naon panah atau kuing mandi ngeunah. Wahai manusia, mau lanjut ini lanjut terus anak muda terus emangnya Pak Ustadz tukang parkir terus. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana, tempat ujian bagi kita dunia sementara sekalian ya tara mandi tara ngaji akhirat selama lamanya. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, bapak RT, ya, bapak camat, bapak lurah, nuker ngagendang, ibu-ibu, ajengan rosin, ajengan bubun, bapak MC, kabeh bakal mah nu diharudung hadir ngaji bari kieu kakara aing ningali nu hadir ngaji bari kieu disebut lagi pelor ieu mah. What is the meaning pelor? Nempel dina kursi hejo molor heuda tiris meureun ujang tong ka ujang komo uing nu bari gogorowokan kieu ngeunah mah panganten anyar nya bener teh. Orang kaya mah Pak Jokowi, anak muda, ibu-ibu, semua pergi menghadap ilahi. Dunia yang dicari kan dibawa mah, dunia yang dicari takkan dibawa tong sombong. Boga motor ninja sia budak orang dihareupeun imah batur ngaganengkeun sia batu kersare bener toh. Kabeneran ini keur salat tapi kareuwaseun batur mah inna sholati wa nusuki wa mahyaya saking kureuwas ngadenge motor ninja gegerungan di hareupeun imah ini inna suzuki wa toyota wa pansas yang ngaganengkeun. Gak boleh sombong. Yang kaya di BTN ini gak boleh sombong. Yang cantik tidak boleh sombong. Yang ganteng tidak boleh sombong. Yang punya jabatan tidak boleh sombong. Rasul ini wakana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu. Akhlak Nabi ini beliau adalah sangat tawadu dan Rasulullah adalah orang yang sangat malu kepada Allah. Ageng kaisina ku Allah. Orang yang tawadu tidak pernah sombong kusabab loba ilmu, kusabab jadi jelema bunghar, kabatur main ayeuna mulak canceng dina naon? Dina naon? Emang aya nu mulak cangkeng dina irung ieu aya? Ya Allah, kabatur main tudah-tuduh. Rasul tidak begitu. Rasul ketika membawa dengan sahabat menuju botram Rasul, masak Rasul, ngaliwat Rasul. Ya Rasul, kita makan dengan daging domba siap, kita buat kemuli siap. Ya Rasul, saya yang menyembelihnya. Enggak. Sahabat Nabi nu ngacung deui. Ya Rasul, abdi bagian anu menkuliti, abdi bagian anu nyisit. Mangga ngacung deui. Ya Rasul, saya siap bagian olahna, bagian masak daging dombanya. Rasul ngacung sami, saya siap untuk mencari kayu bakarnya. Subhanallah. Ngeunah kene masak, ngeunah kene neangan suluh, ngeunah kene bencit, ngeunah kene neangan suluh, neangan suluh, ngeunah kene bencit satu ya badi bere hulu, bener gak?
jabat dibere pimpin kiai lamun mencit amin. Doakeun kiai nya sing bala leunghar di dia amin. Urang doakeun kiai sing ditambih-tambih rezekina ku Allah, sing ditambih-tambih berkah ilmuna ku Allah, sing ditambih-tambih istrina didukung ku MC amin. Ini Rasul saking tawadunya, saya yang mencari kayu bakarnya. Mencari kayu bakar itu lebih sulit. Jabab kudu kaleweng, jabab kudu neangan heula. Ieu mencit tinggal bismillah Allahu akbar. Beres. Menyembelih, bari nangtung, bari ngagolet. Masak enak ngawurungkeun gas. Betul, Bu? Tapi mencari kayu bakar adalah sesuatu yang paling berat. Rasul memilih bekerja yang lebih berat daripada yang ringan. Itulah Rasulullah. Mentak tong omong jadi jelema. Saya baca dalam salah satu kitab Madarijus Su'ud betapa Rasulullah ini wakana salam yasir bi khidmati ahli bisiratil sariyah. Rasul ini benar-benar orang yang senantiasa menyayangi keluarganya. Kanya punya imah kotor, Rasul midamel. Ningali imah kotor, ningali bumi loba sampahan, disapuan ku Rasulullah teu sombong. Demi warang bojona, demi warang urang kalina, Rasulnya lirang nu ngabersihan. Lamun ningali ayeuna Rasulullah acungna soek, Rasul yang langsung sendiri menjahit bajunya. Lamun Rasulullah ayeuna nganya sendal-sendal coplok, sendal ayeuna pegang, maka Rasul yang mengasol sendalnya sendiri. Itulah ketawaduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pan urang malain boga sendal pecah di kumaha babetkeun, boga baju soe piceun, ibu kosong dipamalikeun baju anyar ku salaki tara mun jujur ngan tara oge wayahna tong punung ka salaki kabong si tara mang meulikeun baju mending alagu dina hareupeun lawang pantot teh nyindiran salaki meuli daging jeung ati taraleng teng bantuan meuli daging jeung ati meuli tulang jeung rorongkong tur dulu tung mengeuna meuli daging jeung ati meuli tulang jeung rorongkong judang jadi kasalaki hayang gelang jeung hayang gelang hayang begitu aya apa ai salaki dengan boga kahayang teu dibere amit-amit naudzubillah. Ibu sunnah Nabi, makanya Rasul mengancam saja seorang perempuan ketika ketika suaminya mengajak kemudian Pak Abad dan istrinya menolak, no way, I don't like it. Khusus ngomong bahasa Inggris ka salaki nolak aya deui mah tiris naon jawabna haredang nyarabung bener kenal lagu aya nu kitu aya kan we salaki ayeuna nya balik gajian aya burung pipit buah kedong-dong duit dulu dong salaki ayeuna hayang sare di pencetan mah pencetan burung pipit buah kedong-dong pencetan mama burung pipit buah kedong-dong duit dulu dong untung salakina pintar cek salakina burung pipit buah kedong-dong mama kalau mau duit jepit burung aku dulu dong ibu hayang teh salaki betah di imah hayang teh aya nu jadi caroge resep kene-kene ibu resep kene kana jejer kana jejer resep kene kana useup resep kene ka ibu-ibu lamun ayeuna ibu cemburu kana useup ku sabab salaki resep kana useup gampang kuncina mun salaki supaya lebih mencintai ibu daripada kana useup kuncina ibu kudu jadi umul-umul di hareupeun salaki kikieuan umul-umul pan kikieuan bener ka insyaallah saya ditalapung paling dicabak cek salah kita pamajikan aing bari muludan jadi kasarumahan urang jampekeun ruqyah ka kiai urang jampekeun. Rasulullah ini tawadhu, Rasul rendah hati, Rasul menyayangi keluarga. Mudah-mudahan we saat pas muludan bapak-bapak sing cinta kanu janten bojo amin.
ibu-ibu sing cinta kana jantan caroge urang memiliki akhlak yang mulia karena Rasul diutus oleh Allah Subhanahu wa taala tugasnya adalah tiada lain dan tiada bukan liutammima makarimal akhlak untuk senantiasa menyempurnakan akhlak yang baik. Rasul diutus ke alam dunia untuk senantiasa menyempurnakan akhlak sindang palai wargana supaya lebih baik, ibadah supaya lebih getol, hikmah kepada suami supaya lebih hebat lagi, dahsyat lagi. Bapak-bapak sami-nya senantiasa ayana mencintai sholawat kepada Nabi, mencintai kepada Nabi dengan memperbanyak bersolawat supaya lebih hebat lagi, lebih dahsyat lagi. Eta salah satu tujuan ayana memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Jadi lamun orang cinta ka Rasul hate kudu senantiasa ngayet kanu dipika cinta ka Rasul. Mun orang cinta ka Rasul lisan kudu loba menyebut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun orang aku cinta ka Rasul maka senantiasa berkorban untuk orang yang kita cintai. Raqat aina ya syauqan badatan فأتيت إلى حبيبي فهدايا القلب فقال صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. الكافي وجد الكافي لكل كافي كفن الكافي ونعم الحمد لله لكل كافي كفن الكافي ونعم الكافي الحمد لله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tertanam keimanan dan ketakwaan yang kuat dalam diri kita dan senantiasa bisa membiasakan mengamalkan sunnah-sunnah Nabi yang mulia agar dari kiamat kelak mendapatkan syafaat Nabi, amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad Rasulillahi ajmain, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Allah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha
وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها إلى مكة المكرمة وإلى مدينة المنورة لحج وعمرة ولزيارة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا العام وارزقنا أهبة من غير تعب ونصب إنك على كل شيء قدير يا الله. اللهم بجاه محمد صلى الله عليه وسلم وببركات الصلوات وببركات تعظيما وتكريما لمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم نسألك اللهم أن تكشف عنا همومنا وغمومنا وأن تدفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون وسوء الفتن وأن تيسر أمورنا وأن تحصل مرادنا وأن تقضي حاجاتنا يا الله أن تقضي hajatina ya Allah. Mana bapak-bapak, ibu-ibu pemuda, sebatkan hajatna masing-masing ya Allah. Abdi nyuhunkeun tulung-tulungkan maha agung muntang caraya kanu maha kawasan. Ya Allah, nyuhunkeun kalawan keagungan anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkah sholawat yang kami baca ya Allah, berkah taklim yang kami laksanakan pada malam ini ya Allah. Kabulkan hajat-hajat kami ya Allah, mudahkan segala urusan kami ya Allah. Iqdi hajatina ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mudah-mudahan doa kita, doa orang sedana dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Naik sadok ka Ciranjang, eureun heula ditungturunan pidato lain alim nambahan panjang mung beuteung geus karasa buburubukan. Khutbah shafa wa dama kadar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.